karena pembahasan masalah muamalah. Sing ingat dawuhan ulama, husnul ibadah bihusnil muamalah. Kualitas ibadah itu, kualitas bagus dan tidaknya ibadah itu tergantung kualitas bagus dan tidaknya muamalah. Karena ketika tanaga anu dihasilkan untuk ngalaksanakeun ibadah dihasilkan tina kadaharan, anu kadaharanana dihasilkan tina muamalah anu teu bener, sumawona nepikeun ka ngalabrak kana hak batur, maka tanaga nu dipakai ibadahna jauh kudu ditarima ku Allah Subhanahu wa taala. Ya. Karena dina ibadah pun ada syarat sah ibadah, aya syarat ditarima ibadah. Dina konteks fikih teu dibahas syarat ditarima, paling dina fikih mah nu dibahas syarat sah jeung rukun. Syarat sah, syarat wajib. Teu pati dibahas syarat ditarima na ibadah. Ayana eta mah dina pembahasan ya fikih semi-semi tasawuf. Ayana dina ihya mulai. Atau dina sulamut taufik teu kudu luhur teuing ihya. Dina sulamut taufik ge dina isadur rafiqna sudah mulai dibahas. Maraneh sabeuna mah geus tamat. Na sulamut taufik teh geus tamat. Kumaha hukumna lamun jual beli seperti kieu, kumaha lamun jual beli teu sah, apakah kemudian barang yang kita beli itu termasuk barang yang haram? Kumaha hukumna gosob, pangminengna bab gosob dibahas ku santri, tapi anehna gosob adalah tradisi santri. Aduh, gosob teh nyerobot hak batur, gosob teh istilah hakil goer udwanan, menguasai hak orang lain dengan zalim tanpa prosedur yang legal. Memakai senal batur, memakai imah batur, memakai tanuh batur, memakai tempat batur, itu termasuk bagian gosob, di mana cek ulama gosob itu dosanya lebih besar daripada maling. Ayo sia, arti itu kade gosob lebih gede daripada maling dosanya. Orang yang gosob dosanya lebih besar daripada koruptor. Kita berbicara nilainya sama. Naon sababna? Lain nyebutkan, kadang dewek nyebut, jadi cuk akang mau mending kena korupsi, asyik mana kalakah gitu ngespu. Dua nana goreng patut. Karena ari maling mah nyanak barang batur susulumputan, eta ngaranna maling. Ari gasab mah menguasai hak orang lain mujaharoh, terang-terangan di siang bolong, bahkan nu gableng nage aya nempueun. Nah make leuwih parah gosob. Maling mah masih kene aya kaera mata kesulumputan ge dedi. Dipeuting sabot batur sarare, sabot ayeuna naon cuaca keur meujuh nangilik cerik hujan, pararoek, keteyep, masih keneh aya era. Ari gosob mah pan tiburang, bahkan kaluar ti madrasah make senal batur jualan terang-terangan gosob. Nah itu dalilna santri kunci Inggris uli marido sautak saeutik teh geus puguh nu gablegna ku kulutus. Ciri na nu gablegna ku kulutus berarti teu rideun. Ciri nu boga na ngagugat berarti ciri teri do. Panayana mah aneh. Kumaha anehna? Geus jelas-jelas ngagosob, tapi ketika ada yang menggugat, nu ngagosobna menta ganti
ganti kanu boga tempat, itu hal yang sangat aneh. Dina bab gosob engke di tukang dibahas. Nu ngagosob teh wajib mayar kasih malik, kasih pemilik berapa lama dia menggosok barang batur. Mun kontrakanana wajib dibayar kontrakanana. Mun ngagosob imah heg satahun wajib selama satahun mayar kontrakan eta imah. Di samping wajib tobat teh can ngaleungitkeun dosa. Urusan dosa lain deui eta urusan ka Allah, eta mah urusanana kaitanana jeung bab tobat. Ieu mah karek jeung papada jalma. Saya masuk heran model cara ayeuna di kota-kota gede, model cara di kota-kota besar, di mana banyak rakyat yang menggunakan tanah milik negara. Itu model cara ayeuna di Jakarta, di pinggir kali, ya kan? Di pinggir-pinggir tol, di kolong jembatan, dan lain sebagainya. Kan eta teh meureun ngagunakeun hak milik negara. Artinya bukan milik dia. Dina hiji waktu ku pemerintah rek digusur karena urusan jang kemaslahatan umum, jang ngalegaan walungan, ketertiban dan lain sebagainya. Abdi sok teu kaharti make eta masyarakat anu jelas-jelas salah, lain make, lain menggunakan tempat miliknya, tapi kalakah ngagugat minta ganti rugi. Sebenarnya mah teu kaharti eta kalakuan teh. Untung we pamarentah urang nabager daripada piomongeun tungtung nanti dibere ganti rugi padahal rek nyokot barang sorangan Pemda teh. Iya kan? Sok kadang aneh di urang, sok kadang aneh. Pernah baheula ge di dieu aya tanah sengketa. Sebut weh Zaid jeung Umar. Tanah eta aslina milik Zaid. Kemudian ayeuna Zaidna pergi ke luar negeri jadi TKI. 10 tahun pulang dari Saudi kalau tidak salah. Ternyata tempat Zaid itu sudah dibangun rumah oleh Ki Umar. Zaid kan kaget. Nah tempat aing make kudu diimahan Ki Umar cek Zaid. Terjadi sengketa nepikeun ka pengadilan, oleh pengadilan divonis bahwa tanah tersebut tanah milik Zaid. Tapi anehna Umar daek pindah di tanah Zaid tapi minta ganti rugi pan gelo. Nu ngagasab minta ganti rugi ka pemilik. Panggoblok-goblokna jelema cuk abdi. Mun ereke selama 10 tahun eta Umar wajib mayar, dihitungkeun ngontrak tanah Zaid selama 10 tahun ngagunakeun menempati tanah Zaid. Dan ini kan tibalik. Dan karena Umar adalah orang yang dekat dengan pejabat, Umar termasuk orang yang punya power, punya kekuatan. Tungtungna anu jadi aneh, nu eleh Zaid. Jadi Zaid ngusir Umar tina tempat milik manehana, nah, tapi membayar. Ada setara kaharti aing mah model cara kitu. Bukan masalah milik negara, milik kita semua, ya udah geus atuh eta kebon teh di puncak sok kumaha bangunanan ai milik urang. Ah kata siapa? Kok urusan masalah hukum kok sesuai dengan pemikiran? Kita lagi berbicara hukum, bukan berbicara menurut si A, menurut si B, menurut penuturan si A, pemikiran si B, bukan urusan itu. Yang jelas itu bukan milik Anda. Iya kan? Kalau bukan milik Anda, ya jangan Anda gunakan. Ketika Anda menggunakan, berarti Anda termasuk menggosok.
ketika suatu saat oleh pemiliknya digugat bikin bahkan wajib bayar urang nu make. Lain kalaka menta ganti rugi kanu boga taneuh akibat dari penggusuran itu. Lah ini kan masalah mesti balik hukum teh. Kan pamarentah urang sok bager. Nah make kudu bager, udah dihenteu-henteu ge rakyat urang-urang keneh daripada piomongeun ka itu teh daripada piomongeun ngagantian teh. Dalamun uing jadi bupati nama untung teu jadi, mata teu daekeun jadi ge meureunan gitu. Ngan bakal disebut teh kita pemimpin arogan. Cenah teh moal dipilih deui pan di dinya tah berbenturan teh di dinya urusan. Model senal nyawana ayeuna kumaha mayarna ente ayeuna ngagosob senal sabaraha poe sapoe kira-kira ente lamun mamake senal sapoe sabaraha ceuk murab harga umumna cenah harga umumna engke hakim yang menentukan Anda wajib bayar sekian. Ya kalau tidak, ya tidak harus ke hakim juga urusan senal mah. Intinya yang penting ketetapannya adalah orang yang gosok wajib mengganti. Berapa nilainya? Ya tidak usah harus ke hakim urusan senal mah. Sok we negosiasi antara pemilik dan yang gosok kang sing ataunya sing ikhlasnya tak abdi dibayar 10.000. Itu na ikhlas udah clear selesai. Tapi yang jelas jaminu ngagosob wajib bayar sewaan anak. Kalau ngagosobna itu dina jarak waktu anu cek urep ada nilainya, karena tidak semua ngagosob wajib bayar, teu sakabeh ngagosob wajib ngagantian. Karena ke dina bab gosob aya kieu, aya gosob teh haram tur wajib ngagantian, aya ngagosob teh haram tapi teu wajib ngagantian. Aya gosob teh wajib ngagantian tapi teu haram, aya deui gosob teh teu haram teu wajib ngagantian. Kumaha ayeuna haram wajib ngagantian jiga maneh ngagosob senal saminggu, haram wajib ngagantian karena selama seminggu ada nilainya. Paham? Aya deui ngagosob senal haram tapi teu wajib ngagantian naon jiga maneh ngagosob senal batur lilana paling misal 1 menit atau 5 detik atau 10 detik tetep gosob kan haram gosob ngan teu wajib ngagantian. Kenapa teu wajib ngagantiannya? Sabaraha sih harga nama ke senal 5 detik jika ngagosob beas sapanon haram tapi itu wajib ngagantian. Berapa sih harganya? 1 biji beras haram tapi itu wajib ngagantian. Aya deui wajib ngagantian ngan teu haram jika make senal batur samaruk nu sorangan panyate senal sorangan dipake dasarua senal capit swallow warna biru. Ari kitu mah senal maneh swallow ari make senal ayeuna Indian akan teu lucu eta mah modeunan sia teh berdalih we ada abdi mah teu terang pan buguh senal sia teh swallow nya kumaha pada senal capit panyateh nu urang digosok dipake tisu tepikeun ka sore wajib ngagantian tapi teu dosa. Nah make teu dosa sabab ngalakukeun anak panyateh nu urang, artinya tidak ada unsur kesengajaan. Aya deui teu haram teu wajib ngagantian jiga ngadahar beas batur sapanon panyate beas urang. Paham? Nah itu urusan gosok. Enggak bisa kalau cuma 1 panon berapa harganya? Enggak wajib ngagantian. Nu wajib ngagantian itu kalau sesuatu yang memang ada nilainya. 1 biji beras itu sepakat sealam dunia nggak ada nilainya. Beras itu ada nilainya kasarna
lamun kira-kira geus sapalapat letter atau sacanting atau sabaraha ya mulai ada nilainya. Sapanon itu ada nilainya? Nggak ada. Salam dunia tanyakan berapa nilainya, nggak ada. Oleh karena nggak ada, ya sudah tetap haram gosob mah. Lamun ngahaja da tetap gosob, da tetap nu batur sabiji panon ge ngan pedah teu wajib ngagan. Ya, yes. Nah, iya. Ayeuna masuk bab kitabul be. Al-uqud tanqasimu. Al-uqud salah sata aksami. Transaksi, akad transaksi. Muamalah teh pan aya jual beli, aya ngawakilkeun, aya nitipkeun, aya nginjem, aya mere, aya ngahutang, aya sayembara, macam-macam muamalah. Muamalah itu macam-macam. Dan setiap orang wajib mengerti bab muamalah. Setiap orang mukallaf itu wajib mengerti bab muamalah sesuai dengan muamalah yang memang dia lakukan. Seorang pedagang sebelum dagang itu matak naon ngaji heula bab dagang cek syariat Islam kumaha. Can pernah nya anu kitunya. Memeh muka warung teh matak naon datang heula ka ajengan. Sing mantes ngamplopan 100.000. Mun ajengan sok udud sok mere kanya udud. Heuh bacar be atuh sia teh. Teu usaha sia teh ajengan. Kuliahan masantren karunya datang ke ajengan, hapunten ajengan, insya Allah mingguan payun abdi teh gaduh rencana bade diajar wawarungan hoyong usaha hoyong pidoana we ti ajengan sing dilancarkeun sing diberkahkeun namung satu acan abdi ngalaksanakeun muka warung manawi ajengan aya waktos abdi hoyong nyorogeun bab ngawarung we pokona mah bab muamalah anu berkaitan jeung masalah ngawarung. Kira-kira bab naon wae ajengan eta jalma mun kitu eta berkah ngawarungna. Ieu mah doa we dipenta teh. Magic we nu digedekeun teh jeung dukun. Hah? Nu digedekeun teh datang ka dukun, cuk dukunna teh nyokot we cenah taneuh kuburan. Awur-awur we cenah ka warung tatangga. Wah, sia mah. Tungtungna warung tatangga jadi bararangkut. Lain hayang maju bareng sia mah. Batur hayang bangkrut, sia hayang naik. Kalakuan. Jadi pikiran orang makan sok tibalik. Pikiran orang sok tibalik. Model cara kenerangkeun dina bab qanaah jeung dina masalah rizki. Kadang pikiran itu terbalik. Jadi enak ya. Ente ngaji bab tauhid. Dalam tauhid Anda berkeyakinan bahwa rizki pasti ditanggung Allah. Betul? Pikiran ente bakal kumaha lamun tauhid digedekeun. Ayeuna mah mending keneh cicing we rek ngaduk-duk sare da bakal dirizkian ku pangeran. Komo pede da aing mah kiai santri loba. Goreng-goreng naga piraku lamun di aya santri 300 kali ayeuna 100 ribuan 30 juta lah dibagi 12 bulan mahi lah. Pikiran kan gitu. Cek jadi bener tuh, bener kan? Nama kayak bener, tawakal ke Allah. Tapi masalahnya, kenapa Anda ketika ngaji bab tawakal, pikiran Anda kenapa ngarep-ngarep pamereti batur? Nah itu salahnya. Dina kita berisalah ku syariah, kita pernah tamat berisalah ku syariah. Lain kita, saya. Anda belum.
harita anu kurun saha nu geus tamat tuh moal mutaqaddimin santri nu ti heula mengawai pernah tamat mengawai pernah tamat risalah syariah. Saya masih ingat sampai ini, sampai hari ini saya masih ingat cerita salah satu tokoh sufi dalam kitab risalah syariah. Di Al-I'tisam pernah tamat risalah syariah. Salah satu tokoh sufi yaitu Ibrahim bin Adham. Ibrahim bin Adham mempunyai seorang santri sukses, pedagang sukses, miliarder, sukses jeung bager ka guru nate deh sanggeus sukses usaha menang duit 10 juta 100 juta miliarder. Setiap menang bati mesti ka guru nangeupeuleuan, itu muridnya Ibrahim bin Adham. Dina hiji waktu perjalanan murid Ibrahim bin Adham, pedagang yang sukses itu, sarua eta ge ahli sufi, wong muridna Ibrahim bin Adham ngan peda di jalur dagang. Di tengah-tengah gurun pasir, si murid pedagang itu melihat seekor burung. Jangjang napotong, suku napotong, teu bisa hiber, teu bisa kamana-mana cici. Ditempokeun ku Ibrahim bin Adham, ku muridna, ku pedagang murid Ibrahim bin Adham, tempokeun. Tekung silila torojol gerombolan manuk, dulur-dulurna ngahuapan. Torojol ngahuapan. Coba nepikeun kan pikiran Ibrahim dina pikiran pedagang eta benar yakin rezeki geus diatur ku pangeran. Cacak manuk jangjang potong, suku potong, diharuapan ku babaturanana. Diserak ayeuna aing rek eureun jadi pedagang. Bener tuh, bener eta jelema rek tawakal ka Allah. Bebeja ka guruna ka Ibrahim bin Adham, mama nyuwungkeun wedi ti serak ayeuna abdi bade liret dagang. Nah kunaon make rek eureun? Abdi tadi ningali di gurun pasir aya manuk jangjangna potong, sukuna potong, bener dijamin rizki maku pangeran. Kumaha bae ceritana diharuapan ku babaturanana. Kumaha paleran Ibrahim bin Adham, ari maneh. Kenapa Anda berpikir ingin jadi burung yang patah kaki dan sayapnya? Kenapa Anda tidak berpikir jadi burung anu nyuapanana? Kenapa Anda tidak berpikir jadi manuk anu ngahuapanana? Bukankah kata Nabi, yadul ulya khairun min yaddis sufla? Bukankah anu merek leuwih alus daripada anu narima? Mama pan supados tawakal. Matak naon nya tawakal nya mere. Nya ceuk satawakal teh kudu pakir wae, nya ceuk satawakal teh kudu ngajedog wae, nya ceuk satawakal teh kudu jadi ajengan tukang ngawuruk wae. Emang pedagang teh bisa gitu tawakal? Puguh pedagang lebih besar kesempatannya untuk menjadi lebih baik daripada kiai. Nya tawakal, nya bari merek. Ayo sih, ente rek milih nu mana? Rek pasrah we ke pangeran. Alus. Kenapa Anda tidak mau menjadi orang yang pasrah kepada Allah, tapi kemudian Anda juga sambil memberi? Ini cerita sekilas yang semacam itu jadi iktibar ayeuna ka urang. Naon jadi iktibarna? Nah, itu dalam kisah di Risalah Syariah itu pentingnya pemahaman, pentingnya nasihat seorang guru, itu salah satunya. Artinya bagaimana? Artinya sepintar apapun Anda, tetap
membutuhkan nasihat orang tua, guru yang lebih berpengalaman. Padahal ente salah tuh. Teu salah kan? Teu salah. Rek tawakal ka Allah teu salah. Halus eta tawakal. Tapi kapikir tuh. Kenapa Anda punya cita-cita pingin jadi burung yang patah sayap dan kakinya? Kenapa Anda tidak punya cita-cita menjadi burung yang memberi makan? Paham? Yes. Ukud tankosimul ukud salah satu aksamin akad teh ayat 3 bagian dari seluruh macam bentuk akad muamalah. Ayat 3 bagian. Hiji, akad anu jaizun minat torofain, akad atau transaksi yang tidak mengikat kedua belah pihak. Jaizun itu tidak mengikat, kapanpun mau dua belah pihak bisa bubar sekalipun sudah ada akad. Nuka dua, lazimun minat torofain, akad yang mengikat kedua belah pihak. Ketika sudah terjadi akad, maka akad itu mengikat dua belah pihak yang melakukan transaksi. Kemudian yang ketiga, jaizun minat torof, lazimun minal akhor, mengikat ke satu pihak tapi tidak mengikat ke pihak yang satunya. Saya contohkan satu persatu. Jaizun minat torofain, akad yang tidak mengikat kedua belah pihak, seperti akad nginjem, meminjam. Cek dede teh, yas nginjem motor, mangga, itu kan minjam. Ada transaksinya barusan. Ini ngomong minjem, ini mempersilahkan, itu akad. Ada transaksi? Ada. Kapanpun mau cek Ilyas, karek mah dihirupan motor, karek masa meter maju, cek Ilyas teh. Dede. Geus. Kudu we rek dipake poho deui. Atuh euk bae. Wong tidak mengikat. Kapanpun mau diambil lagi silakan. Atau dede karek menginjem, rek teh moal tulus. Ayas moal tulus ket. Atuh euk bae. Tuh bisa kieu cek dede teh. Begah ah. Yas moal tulus ah. Hor ari sia make moal tulus, pan saya teh geus nginjem. Nginjem itu teu mengikat. Kapanpun, dimanapun, kedua belah pihak boleh ngabubarkeun akad itu. Paham ya? Aya deui akad teh mengikat kedua belah pihak. Mengikat kedua belah pihak. Jika akad ijaro, kuli, jual beli, banyak, termasuk hiwalah nanti di depan. Saya contohkan satu. Misal jual beli. Ketika transaksi jual beli selesai, berikut dengan khiyar-khiyarnya, dalam teks dijelaskan. Intinya, jual belinya sudah lazim, artinya khiyarnya pun sudah tidak ada hak khiyar. Maka nggak bisa kemudian pembeli mengembalikan barang. Aduh Kang, abdi teh ieu teh meuli HP teh tadi teh duitna duit tiis ari pek teh ningan pamajikan bieu karasa ninganan rek ngajuru kaning teu boga duit erek kabidan dikeun deui Kang duit teh ya HP-na balikeun deui moal tulus jual beli teh enggak bisa. Atau si penjual yang komplit, aduh tadi nate HP dijual ka maneh teh cek penjual panya teh moal ngadat pamajikan efek teh pamajikan ngadat
dibalikin deui ku aing duitna dikeun deui HP-na enggak bisa. Ketika akad sudah jadi, berikut dengan maya ta'allaku bihanya lamun dina jual beli ada yang disebut khiyar dan lain sebagainya, maka akad tersebut mengikat kedua belah pihak. Kemudian yang ketiga, mengikat ke satu pihak, tidak mengikat ke pihak yang satunya lagi. Seperti di bab gade. Ketika saya menggadaikan motor KDD, saya punya utang, pinjam duit 5 juta, ngagadekeun motor. Nah, ketika ngagadekeun motor, beres digadekeun, terus beres ijab kabul, cek abdi, dek, mau terus digadekeun, hutang mah heukeun bae hutang we, eta mah urusan hutang mah beda deui, ngan eta motor mah ku aing rek dicokot deui, enggak bisa. Lazim di pihak saya. Tapi pihak dede nu narima gade, sanajan misal abdi nuna motor di dede sebagai gadean, cek dede teh isukna Kang dipikir-pikir asa tegenaheun ka akang nyepeng ayeuna motor akang jika abdi nu teu percaya bae heukeun bae Kang urusan hutang mah eta mah biasa we meureun waktosna mah ku akang enak bayar, masalah gadean mah keun bae teu ku gadean ieu motor mah canak deui mangga ku akang. Nah gitu dede, tapi dede mangga itu pihak dede. Jadi lazim min jihatir rohin nu ngagadekeun, jaiz min jihatil murtahid, tidak mengikat di arah penerima gade. Yes, tah nu lain nama contohkeun benah.